Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunafihil jurusi baina sajadatain wa fi tashahhudil awwalin wa jalsatil istirahat wa kada fi tashahhudil akhiri in ta'qawahu sujudun sahwi iftirasun fi an yajlisa ala ka'bi yusrahu bihaisu yari dohruha al-ardo wali'an kafaihi ala fahdaihi koriban min rukbataihi bihaisu tusamimuha tusamiduhuma ruhu sul asobihi nasiron asobi'ahu ko ilan ilan wafita sahri wasuna sarangi sunakun fihi dina cari naun al-jurusu tepesna cari baina sajratain salik diantawi sujud dua wafita sahunil awali salim bina tasahun awal wajal satil istirohatin salim calik istirohat wakada salim yakitudahi ya calite bina sahunil akhir bina tasahun akhir kita akobahu lamun ngiring ieu calita sujud sahwi sujud sahwi naon iftirasun nyaeta calik iftiras palawangi sarayana bapak-bapak, miwah ibu-ibu, anu kusim perimit dihormat urang lajeng kendai hanca urang dina perkawis ilmu fikih dina ia kesempatan ajengan musonib insyaallah masih kene ngabahas dina perkawis calik antawis dua sujud anu kamari teh kamari mah nyarioskeun nyaeta dina perkawis kawajiban-kawajiban anu aya patalina sareng cari tah ayeuna mah pasunatanana anu aya hubungan sareng cari ini disebabkan saur ajengan musonib nyaita disunatkan senadina salik antawis dua sujud teh nyaita ngaminate salik iftiros tah iya salik iftiros teh kahiji ayat dina salik antawis dua sujud kaduana nyaeta calik iftiros teh bentukna nyaeta aya dina tasahud awal katilu dina calik istirohah katopatna calik dina tasahud akhir anu bade ngalakonan sujud sahwi kalimana calik iftiros teh nyaeta calik bila mana urang kakantun
Iftiros insyaallah kesenanya bakal dicarioskeun di dieu. Mungku urang panginten ayeuna parantos ka kamar. Sapertos mana calik teh sapertos anu biasa sementara wis make teunya. Nah, ieu lah. Nah, sapertos kieu tah. Nah, calikna teh tah sapertos kieu teh sementara wisnya. Urang cagelskeun. Tah calik ieu teh disebabna calik iftiros namina teh. Tah calik iftiros teh sadayana aya dina lima tempat. Itu calik samodel kieu teh. Tah calikna kieu teh ieu teh hukumna sunat, bentukna kieu teh punya sunat. Itu bentukna kieu teh. Tah hiji calik iftiros teh ayana calik dina antawis dua sujud. Taeta calik iftiros kajuana dina tasahud awal. Upami urang ngalakonan misalkeun netepan anu langkung dina dua rakaat, misalkeun netepan anu tilu rakaat dina salat maghrib atanafi ayeuna salat zuhur isya nanya anu opat ayat tasahud awalnya. Atahiyat awal kalau bisa berkurang mah tah eta calikna teh modelna teh kitu namina calik iftiros. Nah, emut-emut nyawanya anu katiluna nyaeta calik istirahat. Saupami urang parang tosujud gilinya tosujud bade tatih kaluhur. Nah, tah eta teh sok aya calik heula geuningnya salit. Geuning tina sujud. Nah, sok calik heula kitu aya nya. Calik heula tos we kaluhur. Tah eta teh bentukna modelna teh calik iftiros namina teh. Bentukna tapi namina mah calik istirohah di dieu mah. Eta teh naon pangna disebutkeun istirahat teh calik istirahat sejenak gitu. Atanapi anu pade ka tilu kalina geuningnya ka tilu kalina calik teh nya Pak calik teh misalkeun sujud teras sunat calik nah sunat calikna teh teras kaluhur. Tah eta dinamian namina teh calik iftiros. Salajengna nyaeta calik iftiros teh ayana dina tasahud akhir anu bade ngalakonan kunut bade ngalakonan sujud sahwi. Nah, upami bade ngalakonan sujud sahwi tah dina calikna teh posisina teh sami ieu calik iftiros ieu upami misalkeun kalangkung urang dina subuh doa doa kunut kalangkung eta disunatkeun sunat sujud sahwi karena arah-arah ilap. Tah upami misalkeun saur manah urang teh pada ngalakonan sujud sahwi tahir salikna bentukna nyaeta salik iftiros kieu. Nah kitu nya nyaeta salik kieu atahya terus kieu. Salajengna tasaupami urang ka kantun misalkeun dina tetepan imam parantos rokaat anu terakhir urang teh apa deh ngalajengkeun sarokaat deui ka kantunnya ka kantun. Tah bentuk calikna teh namina calik iftiros.
Nah, bila mana bade calik nanti, tong sami sareng imam, itu nya calik nanti, calik mikir. Imam parantos atahiyat akhir kurang giring atahiyat akhir sareng imam, tapi ka kantun ye sareng kapri kurang tah bentuk calik nanti ye. Assalamualaikum, assalamualaikum. Misalkan dari imam cengkat deh kalau buat nabihan kurang sarokah deh. Tah anu terakhir makai atahiyat anu akhir kire sambitnya itu enggak posisi nanti. Kumaha senaan namina calik ibtiroste bi an yajlisa ala kabi yusrohu bea esu yali dohruhuha al ardo wani'an kafaihi ala fahdaihi koriban min rukbataihi biha esu tusamiluha ru'usul asobi'i nasiron asobi'ahu anunamina calik ibtiroste sahabat ajangan musolib yang urang calik nyata nyalikan karena munguncangan anu parih kencata munguncangan urang teh dicalikan senang takir tuh kalawang sini pilih pada cobian mangga nah, dicalikan munguncangan urang teh. Munguncangan anu paling kencate dicair dicalikan bihaisu yali dohruha al ardo sakinten kinten tah tonggongna ieu teh kana bumi nya tonggongna si dampal sampean urang teh janten nilep kana bumi munguncangan anu dicalikan si tonggong dampal sampeana kana bumi. Insya Allah saya kena di pelan. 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 Jadi mah mengupami salur dina kitab ieu bade nyarioskeun bentukna teh kitunya. Nunamina calik ibtiros teh kitu. Upami misalkan urang aya gangguan misalkan karena teramang nyeri eta mah biasa ku urang diatur. Kumaha saena calik gitu nya. Raoseun anae. Mangga. Insyaallah kahartosna munguncanganna kurang dicalikan teras tonggongna ayeuna dampal sampean kana bumi. Wa diangka paihi ala pangdaihi qoriban mangga nyimpeng kana dua pananganna dina luhureun ping-ping guarana saket pirubataihi kana dua tuburna bihaisu tusamirha sakira-kira menerang ruhusi asobi'i pirang-pirang tungguna ramu-ramuna takir janten si panangan iana teh disimpen dina tubur ping-ping anu namina calik ibtiros teh simpen dina luhur ping-ping gitu. Itu tah menerang si ujung ramona teh menerang sareng tuhur janten kieu tah ujungna teh biasana upami urang teh ngawas kana kita mah sok dicepengnya tuhur teh kieu teh geuning sok aya ieu teh henteu sesuai saran keilmuan asok sering ieu kana tadi ieu ieu teh si tuhur teh ieu teh teu pas sareng ilmuna anu pas sareng ilmuna mah ieu plek rata ieu saur aja ngamusineun teh kitu rata nah kitu nya alhamdulillah ayeuna mah kapenak rata ieu teh kitu. Jantan salah sekian. Salah tutupannya. Salah tutupan. Pak, salah sekian. Saya sering nama kira. Atah yeah. Yat ke sami kira. Jadi dia, ya kira. Dia gitu. Masih sering nak, ya kira. Sering nak. Tahu pamit kira teh. Ente ada yang batalkan mah. Mung
sesuai sareng aturan kitabna, sareng aturan ilmu fikihna gitu. Anu sesuai mah nyata lah rata. Nah, kedua perkawis si ieu na teh rada renggang. Ah, ieu jari-jari na teh tong dirapatkeun kieu. Rada muka itu tanda jadi bukakeun kieu. Ah, rada muka. Oke, dipayungkeun sadayana si ramo-ramona teh ka kiblat. Buka dipayung. Nah, eta anu menerang sareng hukum anu namina teh calik ikhtiros teh nyaeta kitu. Kumaha? Alhamdulillah kulari ngawas mah kapanak salik-salik kumaha. Oh, gitu. Aya dipayung kumaha? Dicepengan tuh teh nya. Gitu. Dicepengan. Tapi upami meninggal, orang kena sales kade. Eta mah tengah batal kerjanya. Nami nawi dah pasunatan. Eta mah pasunatan. Salik nama ke dihetang, gitunya. Salik kenging gitu mu te kenging pasunatan. Mati nawi te sesuai sarang hukum gitu. Tahu orang mah alhamdulillah ayeuna ngaos terang. Namihan salih-salih tuh dipayung mah teu sesuai sareng hukum bu. Nah eta teh daya daya ganjalan pasunatannya gitu aya nama alhamdulillah salih terang. Qailan hamna ngadoa robbing firli ila akhirih nyaeta lafal robbing firli dugi ka akhirna tatimatuhu ari kasampurnaanna robbing firli teh nyaeta awasan dina salik teh aya sanebu eta teh awasanana janten salik anana mah teh antawis dua sujud aya awasanana ta ieu awasanana teh. Mudah-mudahan sami saling kitabnya. Kumaha Robbi firli warhamni wazkurni warfani warjukni wahdini waafini. Ayat nami hanya nama waafini waafuani. Eta teh sauna ti Imam Ghazali. Imam Ghazali nami han aya kalituna teh wa fu anni enten robbi firli warhamni wajurni warfani warzuqni wahdini waafini wa fu anni. Upami teh ditinggal mah sok pabeulit teh teh nyampeunya pabeulit abdi ge kadang-kadang ditinggal di teh upami nuju nyarios sareng marakali kitu. Alam sedia sapa beulit sering gitu manawi kedah urang ditinggalan sesalatan oge ibunya upami urang geus kapaham saena upami sakali-kali waktu mah urang diawas tinggal Al-Qur'anna gitu nya misalkan al-hakumut atau nabi buat duha sok tinggal mangke naon kukos kebiasaan kadang-kadang eta teh asa lepat ku gitu lepat teh kapanah kirinya gitu gitu aya abdi ge upami ieu naon upami tahlilan kadina awasan-awasan kadang-kadang dilabraknya upami teu ninggal kana buku nama gitu nya eta teh aya anu panjang dipendekkeun anu pendek dipanjangkeun gitu. Nah eta dina awasan sakali-kali mah sok sanaosa-awasan tinggal kurang panjang pendekna gitu. Tah biasa urang tiasa kana
Alhakumut tinggal alhakumut teh tinggal panjang pendeknya. Paling naon luka kebiasaan kadang-kadang kita teh hilap bu api oke suami yuk ayah hilap gitu anu disangki teh ku api alif ari pek ain gitunya ayah berucut karena sepanjang kencen kita pek ain gitu dah kita nusuk kabel itu manusia tinggal itu orang gitunya dah harakatan sholat oke sami dikawin Allahu Akbar Allahu Akbar kabir wa alhamdulillahi kasir wa subhanallah wa silah dugi ka akhir salam upami tiasa mah kali-kali urang tinggalan gitu teh manawi upami aya kalepatan upami sering ditinggal mah katangis ke lepatan di mana da aya wae bu eta teh aya wae nya sering gitu terjadi eta abdi nyarios teh kalawas ku abdi gitu maksud teh anas we ku abdi teh diangus ternyata pas ku abdi ditinggal teh urang aya nu kalangkung aya anu cacat di dieuna dina awasanana gitu nya sapertos tadi ku abdi anas we ku abdi teh dipanjangkeun aya disangki ku abdi teh alif ternyata ain gitu nya salam ilami ayah disangkan aku abdi teh pak efek wau gitu ya itu teh ayah gitu seperti skill war jukni disangki teh par jukni war jukni gitu ya itu teh sekpa gitu ya menawi tinggal sok sana mas kurang teh terus katalan seperti yasin oke gitu ibu sana orang yasinan sambil tinggal yasinan teh gitu tinggal panjang kolokna eta teh aya geura aya tuh review urang teh lepat teh kitu aya seringnya ditinggalan lil ittiba karena arah-arah turut tumut ka Kanjeng Nabi wa yukrahu ikhri sareng dimakruhkeun upami dina calik anu nemetia antawis dua sujud makruhna teh nyaeta upami ngadoana teh ikfirli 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 sebenarnya eta teh kenging gitu ya kana anu nembe kunaon disebutkeun di dieu teh aya panginten sasakalana janten dipayun menakan rupina musolib ayah safari dalmi upami dina salik antawis kuwa sujud teh ngawas kedua teh cekape ikwiri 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 tanya ta eta upami urang ngawas ken sapertos itu eta makruh jantan ide alamah anu tadinya Rabbi firli warhamni wajibuni warfani warjubni wahini wahini wahbu'an wasuna jalsatul istirahatin biqadri yulusu paena sajadatain sarang disunakan calik istirahat biqadri yulusun paena sajadatain lil itibak lawalau finafrin wain tarukaha al imamu khilafan li syaihina li kiamin aili ajlihi an sujudin bigeri tilawatin tak sarang disunatkan nyaita calik istirohah ayat nama namina calik istirohah nyata calik bade angkat tina sujud bade tati nyata namina calik istirohah sunat sami ukuran nama kinten-kinten sacalikkan sapertosken calik antawis dua sujud calik nama bade langkung sakedap mangga dengan ukuran anak kira langkung sakit tu. Tasok sanaos etate ayana dina tetepan sunat
bade anu wajib netepana mah, bade anu sunat tetap calik eta mah, anu calik istirahat disunatkeun. Kumaha cenah upami kieu ka kantun atanapi ngahaja dikantunkeun ku imam, imam teh teu calik dina sujud teh langsung we ka luhur. Tah kumaha urang sok sanaos imam ngantunkeun tetep urang mah disunatkeun calik istirahat. Calik teu lah kitu nya. Sok sanaos imam langsung ngantuk. Nah, dina sujud teh langsung ngomong secepat ka luhur kitu. Teu calik teu lah. Tah kumaha urang disunatkeun pilih kieu eta teh bu ayat sapaling jami anu ngamina imam teh cenah kedah dituturkeun teu kengeng nyulayan sareng imam itu. Upami imam calik-calik, upami imam ngadeg-ngadeg, kan kitu nya prinsipna teh hayang nyarioskeun. Tah upami tina sujud imam teh teras tapi kurang teh aya pasunatan cenah kitu. Kedah mengikuti imam sabab imam mah kedah diturut urang nyulayaan. Tah saur ka ilmuan dina fikih anu ku urang diaos ayeuna mangga sok sanaos imam henteu ngalakonan calik istirahat. Tetep urang mah disunatkeun calik istirahat. Kantos insyaallah ya. Henteu cenah deui tina sujud, sujud tilawah, tina sujud liqairi tilawah, sanes sujud tilawah. Tapi sujudna teh sanes sujud tilawah, insyaallah kapayeunnya Bapak anak-anak. Aya nu ngamina teh sujud tilawah, upami nuju ngaos teh sujudnya punya karena dah daya pasunatan upami tina sujud tilawah pasunatan calik daya. Nah calik daya pasunatan tina sujud tilawah. Salih deui nyapanya hamung urang geuneun geuneuy. Wa yusanu sareng disunatkeun naon itimadun tataganan ala bati kabaihi min kiamin min sujudin wa kumudin. Sareng disunatkeun tataganan kana beuteungna kabae dina nalika tika ngadeg artina sujud atanapi tina calik akhir surat Al-Mulk. Janten sunat upami calik teras bade tati ka luhur. Nah, misalkan atahiyat awal aya bade ngadeg ka luhur da disunatkeun kapaihi sanya dua dampal panangan teh dianggo tatakeunan janten kitu tuh. Ditekankan karena itu sunatna teh gitu. Mung rada ngigir salit bu kinten-kinten iya nate karena tuur. Nah gitu tak tek gitu jantan tong kapayun teh iya posisi nate si dampal panangan nate kenah kali ya tak ngada karena tuur. Nah pamiya marawas itu kena teh gitu tuh tek. Aos, tak sunat sunat eta teh, kitu teh. Nah, kitunya. Upami tina calik bade cengkat. Oh, apa kieu? Kieu teu na eta. Upami bade cengkat teh. Tarap ka handap, dieu teh kan aos. Tarap kitukeun ka handap. Cengkat teh ka luhur, tuh. Nah, atanapi tina sujud bade lajeng hati sujud, tuh. Bade langsung tadi tuh. Nah, eta teh sunat kitu nya kalau tata genang maksana teh
supados kesit kaluhur. Tah, bilih aya sabagian aya jalmi teh tata genan teh kana pingping eta mah cape nya ka dieu mah malah sanes tata genan. Tadi mah nya banyak. Misalkan kieu tina sujud teh, teras kaluhur ka dieu. Atuh berat kieu mah nangihan apot kieu tah. Tah idealna anu sunat mah kieu nya mah nya. Tah. Ia kelar kalap gentak itu ke angkat lalu pun gitu. Eta teh sunat hukumna tata ganan gitu teh. Sunat pengen pasunatan pengen pasunatan upami gitu mah gitu. Karena kaduana ngalancarkeunnya ngalancarkeun supados gesit tatik gitu. Eta sunatna nya. Di payung. Upami di payung mah beurat. Kena ka pinggir. Upami ka payung teh mah beurat. Misalkeun calik nya, ka payung ka dieu mah beurat. Iya. Beurat ka payung mah nya. Abot, terkecuali upami salirana nu ageung eta mah nya. Aya teu tiasa. Itu kapayun, kalau pakai kapayun mangga etamanya. Dalam serana rukina kapayun etamanya. Mung tata genanana eta sunat. Jadi sebabkan paling mana nama mung upami orang di dia mah rawasen. Rukina anu ageng salira nama si gana kapayunnya rawasen teh. Nyamanya di salira nagi mah. Ah gitu. Atau sekap lah segitu ya. Insyaallah insyaallahnya kapanak alhamdulillah salih-salih ari dikeureuyeuh mah ilmuna urang kapanak ieu teh sareng ilmuna meunang nya kitu Bu upami ka kapangkat-kapangkat ngumpul atanapi neme ningal ngumpul ka usahis salat teh kitu tah ayeuna mah terang tina kitabna. Kalangkungan sarakala patanana disimpuri kapuntenan kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.